teu bisa diukur ku dokter Ades, teu bisa diukur ku profesor, teu bisa ikhlas. Sok katipikeun supaya kadenge secara nasional aya eueuh nu nuturkeun moal ikhlas. Wah kos kitu mah cenah tuh lain dokter Andes jeung lain profesor bae kiai ge teu ikhlas bener. Bener. Atuh ulah ka aing bae cok dokter Andes. Kiai ge teu ikhlas heuh kabehan. Kabehan ieu mah teu profesor, teu kiai, teu dokter Andes aya teu ikhlas mah moal bisa. Kitu atuh ulah ka aing bae ngan lolobana dokter Andes mah teu ikhlas bego. Lolobana aja cara ngajar ge hayang dibayar atuh. Pan santri beuti lo hayang dibayar paling ge di ongkosan. Aku teu atuh kumaha siapa eta mah. Eta kararese teu sa. Mentak almarhum Abah Doyong ngadenge ti surah guruna. Cing ikhlas magahan ngaji teh. Carana ieu ayat nuluykeun ayat anu kamari tentang dakwah Kangjeng Nabi terhadap kaum Quraisy, kufar Quraisy, khususna harita jang itibar urang ayeuna. Kangjeng Nabi dakwah ngajak nauhidkeun ka Allah supaya mengakui bahwa dirinya diangkat sebagai utusan Allah, tapi tetap kufar Mekah gide. Kufar Mekah tetap inkar, ngerasa agung aya di kufar Mekah, mulia aya di dirina, beunghar aya di dirina, pinter aya di dirina. Embung dipimpin ku Kangjeng Nabi budak kamari ololeho, pakir, miskin, dianggap bodoh Kangjeng Nabi teh. Embungeun gengsi, nu mentak ku gengsi manggeus. Anggeus ku gengsi. Budak saya ka mana? Ngaji ka mana? Tadi musala pangajian. Ieu urang ngaji. Hei, potongan aing mah lain ngaji kana kitu. Gengsi. Aing kos gigi pentokoh manya aing ngaji kudu ngaji ka santri model kos kitu. Aing mah guru aing mah kudu dokter Andes, profesor aing mah bangsa kiai-kiai ortodoks gitu teh hayang ngadengeuna. Eta jelema ngaranna kos kitu teh eta teh agul. Eta teh adu kos kitu teh jelema eta tinggal tungguan geledek nyasa bae. Bage si cak cara beneran di guruan ku dokter Andes, di guruan ku profesor bakal balalender meureun jelema tek ceuli anjing kan ceuli anjing atuh ceuli aing ulah emang kumaha tahap keikhlasanana mana sebab dakwah mah nyampaikeun Al-Qur'an, nyampaikeun hadis dit suprih ikhlas. Satungtung teu ikhlas nyana geus boga esna ge leuwih ti 3. Es lilin aya di nyana. Tetep moal bisa. Tapi santri nu teu boga es-esan. Nyana didengekeun los, teu didengekeun los. Nu ngaji ge nyana mah terus bae ngadreng-dreng mah bloon. Ya teh melenjang batur jejang aing tuh teruji. Coba ge bangsa dokter Andes datang ke masjid aruh jelumbangan 10-an cak nyana bubar kunaon kitu tidak semarak ini ngaji tidak semarak cak nyana. Coba santri aya 2an ngaji bae nyana mah eueuh nu datang nyana dok ngaji bae ngadereng-dereng bae nyana ngaji bae. Aya nu nanya tad ngaji jeung sa jeung jin. Emang ku ustad kadeuleu atuh aing mah kadeuleu tuh beda kan ustad mah bisa neuleuh jin cenah
bisa jin mana jinna hulu sia eta jin harga sekustad dia saklala wara sih jeung aing hese teu bisa diukur ku dokter Ades teu bisa diukur ku profesor teu bisa ikhlas sok katipikeun supaya kadenge secara nasional aya eueuh nu nuturkeun moal ikhlas. Wah, kos gitu mah cenah tuh lain dokter Andes jeung lain profesor baik kiai ge teu ikhlas bener. Bener. Atuh ulah ka aing bae cok dokter Andes. Kiai ge teu ikhlas heuh kabehan. Kabehan ieu mah teu profesor, teu kiai, teu dokter Andes aya teu ikhlas mah moal bisa. Kitu atuh ulah ka aing bae ngan lolobana dokter Andes mah teu ikhlas bego. Lolobana aja cara ngajar ge hayang dibayar atuh. Pan santri beti lo hayang dibayar paling ge di ongkosan. Aku teu atuh kumaha siapa eta mah. Eta kararese teu sa. Mentak almarhum Abah Doyong ngadenge ti surah guruna. Cing ikhlas magahan ngaji teh. Carana lamun sia beuki ngopi ngaji di masjid kopi bawa ku sia beuki ngarokok mawa di imah sia beuki nyepah kebenaran nyepah mawa seureuh bila perlu jualan di masjid ku sia jualan seureuh tah kos kitu tah jadi mawa sorangan ieu maulah datang ka dia emang can aya kopi gitu ya ieu mah kiai maningan jingjing ceulina balik sia beres ieu mah kos kieu gitu tak jadi kan mesendek nyadiakeun kopi teh kudu mawa sorangan mawa tak kopi termos aya di dieu barang dideuleuh ngan beak paling meulikeun so tolol teh mudah mau wadahna doang tah ieu kos kitu kiai teh beuki ngopi mawa beuki ngarokok mawa ulah sok hayang dibeulikeun di tempat pangajian ngurangan ikhlas teh kos itu. Adapun kabeneran di tempat pengajian haju dibayar rokok, jual. Teu bareres kabeh. Ya ikhlas ya. Perang. Tuh kos kitulah. Teu bisa diukur. Aya cenah profesor ikhlas atuh hebat, nya profesor ge ikhlas atuh hebat. Cenah dokter Andes bisa atuh pinter aya di nyana. Ya predikat adinya na aja bisa ikhlas atuh tama kasorgan aja hiber tama ngan ragag heulana carang dokter Andes ikhlas lah geus nyaho jasa kok kiai cenah bangun harangeusna mah dulur aing dokter Andes di Jogja dokter Andes diurukan ku abah di dia almarhum hiji begitu nyeun pondok pesantren ngajana ngarana pondok pesantren Aji Mahasiswa Al Muhsin hiji-hiji da pondok pesantren termodern di Indonesia saat eta sebab santrina teu narima kelas SMP SMA mahasiswa ndek kuliah di luar UGM ndek di Muhammadiyah ndek di berbagai silahkan cicing di dinya cak almarhum Abah ji udah aja kayak pesantren salaf jangan bayar nyaneng-haneng jangan bayar jangan udah jangan kalau bayar namanya bukan pondok itu mah kos iya juga ya iya jadi udah gak usah bayar ya dah kalau gitu mah bisaan kan iya di hari pun mah barang datang ke Jogja bener tuh bayar ngan listrik dan 5 kali lipat tuh eta dokter Andes mah kos gitu wae hese bener tuh bayar listrik ditingkatkeun pan aya di pesantren salaf kieu mah mayar henteu listrik jangnyana ainyana daek popoekan teu kudu mayar ainyana hayang cang bayar mayarna sabar duit cenah teh ge sabulan 50.000 eta ge aya nu 3 bulan teu bayar-bayar aju kumaha ka dituna atuh aing nu katempuhan oh sate kos kieu mah blon ngaberatkeun ka kieu lah cenah kieu aja loba duitna ya gas sabodoh asa sia barara tah bae los geus eta santri hebat jasakan geus teu nyahoeuna naon santri mah hareudag mana nu aya kipas wah di majelis cenah aya kipas
waktu jam 11 beuting kipas war hei eta kadeleuna ku sia kipas duit eta bayar henteu naon teh tenang bae cenah mah oh ngabage urang datang teh subuh wow asih mujuna keur ngipasannya cek urang teh aing teh ku sia-sia ku senang-senang deui diantepkeun bae sadaekna sia gitu pokokna jadi perhitungan di pesantren salaf mah jabi salamun make perhitungan ekonomi sabaraha si santri di dia 500 ayeuna mah saurang sakean atuh babari listrikna sakean diteken atuh babari aju urang nyeun kantin daya dahar sia di kantin aing mun teu dikaluarkeun sia koeng atuh bisa sabulan berarti meuli Avanza 2 bulan ganti Innova 3 bulan berarti kan Fortuner 4 bulan rakas ya kiai itu kalau perhitungan kos kita dek ngaji kita dek dagang babari ngitung ekonomi mah tapi lain eta daripada di dunia kabeli Avanza Innova Fortuner kabelah dituna Lexus menang tidinya rugi amat sih mendingan sodakoh di akhirat kakarak ganjaran aya dokter Andas nu kos gitu cak nu di luar naon eta atuh sia gaji da di luar ieu keur carita carang aya hese sebab ti awalna dikondisikeun seperti eta mun kabeneran aya nya profesor jadi dokter Andas ikhlas bo tamanggeus angkat topina ge lain hiji 4 ieu jeung handap hese dieu kae ayo keur carita ya kafir Mekah kupar Mekah teh embung jasa dipimpin ku Kanjeng Nabi di samping embung lain gak sakadar embung tetapi nyana teh mantangan lain sakadar ku ucap ku tingkah jeung pagawean dianiaya sahabat-sahabat dianiaya nu diseret mah nu dipasung mah nu ditubles mah geus macem-macem mengarah ka Kanjeng Nabi lain bantrak-bantrakeun woi kupar Mekah teh kejam luar biasa tiap hari kadenge sahabat anu ditublas anu dianiaya paeh dan lain sebagainya seret woi mukminin di Mekah saat eta mikir kudu kumaha ieu nyalametkeun agama kudu kumaha lain mundur mukminin teh malah kumaha carana nyalametkeun agama geus yakin anu kuat bila perlu ini di Mekah sebab ngelawan ku perang mah encan siap minoritas tah Kanjeng Nabi teh terus dakwah tapi terus bae pimpinan Abu Jahal Abu Sufyan Abu Lahab berbagai abu nu lainna tetap nentang ka Kanjeng Nabi pohara jasa lain sekedar ku ucap tingkah mah geus karuhan pagawean mengarah ke Kanjeng Nabi teh dianiaya bahkan kita dibunuh Kanjeng Nabi Abu Jahal nyarita saha nu bisa mawa hulu Muhammad ka dia 1000 onta moal kudu digikeun deui ayo geura lain lalawara ancaman teh nu mantak urang sebagai kiai datang ka imah ka karakter ditanya doang ku masyarakat haju muringis bae pengnek ka karakter ditanya encan naon aduh cenah aing teh ditanya ya dagang toge we sia ulah jadi kiai main dagang toge ka ditu sia aya nu nawar atuh teu dibeli ge kabelah dieuna geus nararanya aya anu sinis haju dilawan ya tuh ulah aya nu nyiduhan antepkeun nyeun perkumpulan muludan endahan teu didukung kaje muludan sorangan nu ngadukung nya na mulu sorangan maka sampai ke assalamu alayka zainal anbiya ya assalamu alayka cek masyarakat jeung saya teh sorangan ja assalamu alayka asqal asqiya ya assalamu alayka assalamu alayka asfal asfiya ya assalamu alayka cek masyarakat we mapa kasih meureun tah mah kumaha aing we mirobis samai
Assalamualaikum jaya dua aja sorana sorangan tewanin kiai teh kos kitu tah dele Kangjeng Nabi baheula perjuanganana Masya Allah nu mantap Kangjeng Nabi terus dakwah wahai kufar Mekah wahai kaum Mekah saha nu iman ka Allah iman ka kaula sebagai Rasul Allah indah agama tina agama nu jahil ka agama anu lurus syaratal mustaqim Islam inna dina indallah Islam bakal diberes surga caritakeun keistimewaan jeung keindahan surga saha jelema anu teu nurut henteu iman ka Allah di akhirat bakal dibere kanyerian neraka sifatan ku Kangjeng Nabi neraka tetep bae lah Muhammad macem-macem segala surga lah segala neraka lah hirup mangan di dunia doang sebab dongeng nu paeh udang pan senep eta senep kan aja jantung senep eta segala surga segala neraka mana berita nanti baheula ge mun nya ge aya surga aya neraka saurang bae anu udang jauh mad ngomong teh sok macem-macem segala surga segala neraka padahal nya geus nyaho dina Injil geus nyaho dina Taurat Yahudi bahwa memang aya surga jeung neraka teh ngan kulantaran nyana benci jasa ka Kangjeng Nabi sehingga keyakinan nu aya di jero dadanya ge dianggap eueuh bae kos kitulah jelema anu berbangga diri jelema anu ego kos kitu tetep teu iman ku teu iman anu mantak ieu dibere ku Gusti Allah ayat innama tu'aduna la'at wa ma antum bimu'jizin lamun nusok ngaji bilagah mah kakarak ngadenge bahasana geges muringkak bulu tetapi kulantaran urang mah teu masantren teu ngaji bilagah nu mantak biasa-biasa bae nusok didengikeun dengan sakadar sorana nu sakadar makharijul hurufna sakadar lagam-lagamna hungkul variasirna krenikna doang henteu diamati eta bahasa-bahasa Gusti Allah dina Al-Qur'an teh tapi nu sok ngaji ilmu bilagah mah minimal ngaji Johar Makdon muringkak bulu ieu mah teu muringkak bulu Pak muringkak ge bulu handap muringkak bulu lantaran bahasa ku pohara-pohara teh mana ka poharaanana ieu neretet bae ayat taukid mana hiji inna dua laat lam taukid nomor katilu wa ma nafi nomor kaopat make ba zaidah bimu'jizin woi ieu taukid ieu ngabaris aya opat ku pohara-pohara teh berarti tahap keingkaranana si bohota luar biasa sehingga ia tahu kita teh Gusti Allah teu kira-kira tuh mulai tah nu sok ngaji mah wih jaheunya aya nu teu ngaji mah tuh biasa-biasa mah nu mantap kunaon sia teu marondok atuh baheula henteu dia sia ge ditanya kunaon sia teu paham teu mondok kunaon sia teu mondok hah mengarah ke bapak omongan ku bapak di pondok siapa mana sia di dieu bae ngomong pan aing ditahan pondok ka sia sok ajung-ajungkalkeun aing ka neraka sia pan aing ditahan ka sia mondok daca kiai ge jelema anu masantrenkeun anak sarua jeung sabilillah sarua jeung kaman yuqatilu payutalu jelema anu masantrenkeun anak sarua jeung jelema perang di medan laga terbunuh kan kurang kumaha kiai nyampeikeun anak jauh nu nyaritakeun sakola SD mah kama yuqatilu payutalu jauh nu sakola SMP SMA mah kama yuqatilu payutalu jauh nu kuliah sugan aya kamain yuqatilu payutalu jauh jaya ge anu man salaka ilman nu jelema nyupri ilmu jang sabilillah ilmu agama kama yuqatilu payutalu percis kos jelema anu perang terbunuh di medan naga berarti sabilillah
tah eta nu masantrena jeung nu ngabiayaana sarua sabilillah sia cokolotna mang maco si ulah sembarangan ngeunana ngomong neraka ieu mah urusanana sia mah sia bae abah keur emang nitah ka kula mah sia pan aing nitah ka sia pan cek abah cenah bari sakola bae ulah lo diomongkeun sakola mah cenah cak abah cenah abe hebat cenah agamana bisa ajung nagarana bisa pan haji pasantren kan salawiyah emang salah tuh henteu ngan niatna kurang murni nu pasantren mah murni kanyahoan kamurnian eta kumaha eueuh unsur dunia mun hayang nyaho mah pasantren mah eueuh unsur dunia ai sakola mah ieu sakola naon SD hayang naon meunang ijazah kaditura deuk SMP kaditura deuk naon hayang ijazah kaditura SMA kuliah kaditura deuk naon deuk digawe di pabrik minimal kan jadi manajer lamun di pabrik kabelah dituna PNS urusanna pitayeun doang beres tapi coba masantren ceng sia masantren heuh naon sia nu diarah ijazah kiaina ge teu gablegon wah bare ijazah di mana tuh sia deuk harapan naon Allah we wali mah budak ieu ya Allah doang harapan dunia sia cengkel lamun geus balik masantren bakal kumaha ji kudu mikiran aing lain kitu ja aing mah bangun rumek neuleus ya ngabiayaan henteu naon henteu ngapusingan ka aing sia bae urusan itu santri mah pinter pun ngomong lain panu sakola mah tuh kaditunakan digawe atawa kabelah dituna aya acuan segala dagang sausa kan geus boga modal lokos kitu mah kecil ayeuna kula mah eueuh urusan dunia mah nu di dulu akhirat janu dagang paeh janu sakola paeh nu digawe paeh kula ge bakal paeh tak kula mah teu boga pikiran urusan di dunia pikiran teh urusan dan geus paeh tuh nu mondok makos kitu geus balik sia ka ditu osok mikiran aing kitu kan santri mah berarti kan urusanana akhirat tinggal dilempengkeun doang aya sih seutik-seutik mah nu kurang lempeng aya ngan geus dimimitian putus jeung dunia waduh ai kitu mah cenah kiai mengarah kana putus sekolah hayu kos kitu mungkin negara ku lain putus sekolah tahap keikhlasan ai sia bisa mah nya sakola jangan bangun negara ikhlas atuh bae ieu mah keur carita ikhlas lah geus diikhlaskeun dilempengkeun mantap nya mah kawin ge tilok hese-hese santri mah tilok hese-hese tilok pulah pilih pokona asal sugih beunghar geulis beres bae geus sakitu salah tante saya ngomong aya keur carita ilmu santri ieu mah moal aya di ilmu sakola mah neretet bae taukid geus berarti mukhotob sangat inkar keinkaranana mukhotob munkir parah jasa sebab aya opat taukid pan urang ge ka batur teh ngomong dina Johar Maknun lah geus teh kudu dicaritakeun teh mah handap keneh mun urang nya ngaji ilmu bilagah ya aya jelema percayaeun bahwa Ki Zaid nangtung cukup bae ko Zaidun beres Zaidun qaimun beres tapi aya jelema ieu mutarodid teh antara percaya jeung henteu kana nangtung Ki Zaid bagus ditaukidan istihsan geus cek urang teh oh inna Zaidan qaimun sa'nya Ki Zaid eta nangtung bagus tah oh geus pake sa'nya na eta bagus mun masih kena ingkar oh maknya Ki Zaid geus bisa nangtung pan geri kabari di rumah sakit diimpus ih sabaraha poe sia di ditu asal geus aya 2 minggu mah ku aing mah geus bisa lelempangan inna Zaidan la qaim teu kudu make la qaimun cukup inna Zaidan qaim sanya lagi langsung wajib tadi taukidana sebab mukhatabna munkir wah can percaya aing mah tambahan deui inna Zaidan la qaimun can percaya kene bae tambah deui ida Zaidan la qaim wah poharaja sapan teman ongkos cintaan geus sarua Sarwiti aku cinta padamu eta bahasa ikhbar
Sarwitina ngomong, masa sih? Tendelan taukid, sesungguhnya aku cinta pada. Make sesungguhnya. Yang bener sih. Kos itu. Aya kene, nyeuna teh semunang tangan berarti ingkar kan. Sarwiti, dengarkan baik-baik. Pencerongkan matamu. Waduh, make pencerongkan segala. Sesungguhnya aku ini benar-benar, make benar-benar cinta padamu. Di hatiku ada bibirmu. Bu pohara aja sama neta. Eta ngaranna mukhatab munkir. Tuh, ieu ge sarua lantaran kaum Quraisy teh inkar, tahap keingkaranna pohara jasa. Woi, taukidna pohara. Moal sambarangan Al-Qur'an mah lamun mukhatabna henteu munkir. Moal kudu ditaukidan. Tapi ieu mah kulantaran Abu Jahal jeung sederetana pohara jasa inkarna lain sakadar inkar tetapi nyaci maki ka Kangjeng Nabi lain sakadar nyaci maki ka Kangjeng Nabi mengarah kana penganiayaan terhadap Kangjeng Nabi. Maka Gusti Allah mere inna ma tu aduna la'at. Ya Allah ya Rabbi senyana ma kiamat, ganjaran, siksaan, penganiayaan di akhirat, yakin bakal datang jasa. Tuh, make taukid pohara jasa. Masya Allah, lamun bahasa laat eta sok digunakan kada janji. Ai janji mah berarti karena kesenangan sorga. Tapi nu dimaksud di dia lain janji. Nu dimaksud nama wa'id ieu adalah ancaman sebab keur nyaritakeun berhadapan jeung mukhatab anu munkir. Tapi make bahasana make bahasa wa'du. Digeclekeun tina bahasa wa'du jang pi wa'idin. Ieu geus pohara jasa rahasia. Ieu Al-Qur'an. Hese Al-Qur'an mah diterjemahkeun sepintas malamun teu dibongkar mah hese bae nyaritakeunana. Mata komo bab hukum mah aduh patali jeung hukum mah teu bisa make sepintas eta mangan sakadar sepintas supaya naon kitu ngaranna ngahartikeun lapad bae. Tetapi nu sabenerna mah petelan-petelan kalimat per kalimat sangat sulit. Modal ieu geus ngahartikeun lagi sanyanyana masiksa kiamat lah bakal datang, yakin bakal datang. Mang deui. Bejakeun Muhammad ka kafir Quraisy, dibejakeun ku Kangjeng Nabi. Wahai kufar Quraisy, maneh ku kaula didakwahan, tetep bae inkar. Nah, dengekeun kecil sia cek Kangjeng Nabi. Innama sanyanjana kiamat. Geus aya dihareupeun bakal datang, siksa geus aya dihareupeun bakal datang. Wa ma antum bimujizin. Teu aya anjeun kabeh bakal potong. Bakal pot karena siksa eueuh anu teu kasiksa sia kabeh bakal kasiksa jasa. Bahasa lagi make taukid lamun sia teu percaya bahwa Allah pangeran, bahwa kaulah sebagai utusan Allah, awas kiamat sakedeung deui bakal datang, siksa bakal limpah aranjeun kabeh setelah kiamat. Selamat anu potina siksaan Allah bakal kena siksaan kabeh. Siksaan siapa? Cak Allah terus gitu. Cak Kanjeng Nabi. Masya Allah. Naman takul ya qaumi amalu ala makanatikum inni amil kul bejakeun ku anjeun Muhammad lahum kepada kufar Mekah. Ya kaum, hei kaum kaulah. Para kafirin, lamun geus tengah daya jeung tengah jeding, ceuli aranjeun kabeh. Gas. Ayeuna mah i'malu. Sok. Magawe maneh sakadaek. Maneh kamu. Ala makanatikum. Sakawasa anjeun sok silakan. Eta geus bahasa teh sungkunan kos kitu teh. Aya geus tengah denge jeung tengah jeding mah sok sakadaek maneh pagawean teh. Pagawe ku anjeun teh sakawa samane ini ambil kaula ge dek migawe sakumaha misina kaula ente kaula
maneh dina aya kakapiran jeung ngahina ka kaula ngamusuhan ka kaula ge tetep bae tegar teguh iman ka Gusti Allah bari sabar kami mah masing-masing. Kesurangan nasehatan ka anak sakali dibere nasihat tetep bae teu narima, 2 kali teu narima, 3 kali teu narima, ngomong mah sia aing geus teu ngadenge ka omongan aing mah sabodo sia geus ayo sakayang sia kadang ku jadi sia anak-anak kekos gitu eta teh lain heuh bah lain kudu kitu ditampilin bisa eta ngomong nyungkun sia ku aing geus dinasehatan sakali masih kene, 2 kali masih kene, 3 kali sia nista maja utama gas kuari mah sabodo sia sakadek sia gas los kumaha sia bae eta kos kitu teh nyungkun lain heuh bae geus kos kitu mah tuh kula-kula abah-abah lain kitu eta teh sing hade aya ancaman berarti ayo sia ayo geus sakadek sia awas di akhirat aya di akhir awas ya koy hah balik awas ya golok geus diasa bae jangan naon dah mencet kebo itu kos kitu lalagan ngaran geus teu disarangkaan golok ayo sia nek naon deui ayo geura balik sia geura balik awas ya koy bebedak lawan geus disiapkeun bah hampura benar sa hampura tah lamun hampura kakara tu ancaman ngaranna awas ya sekali geus 2 kali geus 3 kali sia ayo teruskan terus urang ka budak ke kos kitu sia main panggal bae eureun sakali ku aing teu eureun 2 kali teu eureun sia mah teu jadi terusan ayo geura main panggal ayo teruskan terus lompat kage budak ke lompat weh cenah abah kos kitu amat sih lompat budak titah terus badak mah terus eta terusna bahasana kos gitu sih henteu kieu ayo teruskeun coba ge abah neuleukeun atunya da terus atuh bae lain ayo geura terus ayo coba terus kos kitu amat abah eta ieu sarua jadi berarti ieu teh ya ngaranna amr ieu malu tapi amrna lain maksud tolab berarti kuari amalna teh li tahdid mubalaghah tahdid berarti kan iya ngagisek tina aslina majaz bohara Al-Quran jungkun terus cakang jeung Nabi terus ayo terus sok sakadaek jeung sakawasana ayo terus nah anjeun kaula terus ieu ancaman berarti sarua geng imalu masyitum awas fasawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatud dar maneh lamun geus teu ngadenge kana dakwah kaula cek Kangjeng Nabi hayo geura teruskeun maneh dina tetep kakapiran tetep maneh penganiayaan ayo terus engke ge bakal nyaho man takunu lahu aqibatud dar saha jelema anu bakal kakenaan ku akibat tu bagus jaga di akhirat dar teh desa akhirat dar teh desa kuburan dar teh desa dunia geus bahasana dar desa dunia dar assalamualaikum darakum mu'minin desa kubur ieu ge akibat dar desa akhirat bahasana make desa sebab urang kukumpulan gua ari kumpul di kuburan kumpul di akhirat ge bakal kumpul sedengkeun al arwah junudun mujannada kos tentara nu kuari urang kumpul di dieu yeuh engke di alam kubur ge mun parareh nyalampeurkeun ge we kumaha eta go nyare dongeng keur di dunia baheula urang keur ieu kukumpulan yahu di itu sok ngaji saya ngajina di mana aing ada pun takal amon dengan teh eta di alam itu teh dongeng urang tuh sia di dinya bae urang bari ngopi jeung teh dongeng teh di jero kubur engke di akhirat ge dareng kos kieu bae kos kieu ainu henteu kumpul moal bisa nyana kukumpulan sebab kuarina ge henteu geus nyana kumpulna di dunia jeung tukang ngaduk kotok di ditu ge ngaduk kotok di bawah aku nyana pale gitu kudu diri tuh kayak gitu jeung tukang gaple deh wow balak gendep ditarang gula deng waduh bakal ngahiji tukang gaple jeung tukang gaple deh tukang ngaduk kotok jeung tukang ngaduk kotok deh tukang mabok jeung tukang mabok deh
ngahiji urang ye tukang ngaji jeung nusuk ngaji deui ngahariji bae masyaallah indah jasa nginaheun ke ngahiji sia ka mana deuk ngahiji ka ditu jeung kiai emang sia sok ngaji oh sok kiai wawon nyaho dipugus sia ke nyaho aing kok nyaho henteu pugus sia gaji sabar tahun 3 tahun wawon ke aing mah wawon jeung tukang uduk atuh sia ke ngahijina jeung tukang uduk ke di ditu nanti ngahiji ke di akhirat bage pipilipidan ke di akhirat ai sora mah jak kadenge cenah kiai ai jeung kiai na wawon henteu atuh ke di akhirat tak atuh maknya manggihan wawon oh jeung tukang sate satu di luar teh sial amat memang siapa sial aduh sudah dipuatin ke masjid saya tetep muat alasan kok itu mah beda itu salah ini mah alasan babari ngopi lain deh kumaha alasan bocor lamun ka majelis kape mah tuh mal muat mantak ulama di luar sia nu mantak di luar kunaon teu muat majelisna bener tapi kan aya lain anu lain kitu sia nu mantak di luar kunaon kalau ngomong aing ngaji ge asal kadeuleu bae danan pipilipidan atau di akhirat teh pipilipidan atau percis engke di akhirat kos di dunia bae kos kieu kahirupan mata disebut ge dar rahasiana aya dar teh kos kitu pasaupa ta'lamun cek Kangjeng Nabi ente maneh geus tetep kakupuradana kaula tetep Islam iman sabar engke ge bakal nyaho saha kerja di sipam anu ke dibere akibat terpuji di akhirat anu iman jeung nu kupur bakal kayahoan nu bener nahnu amantu kaula apa maneh ke bakal kayahoan kos kumaha si kayahoanana innahu la yuflihu zalimun bakal kanyahoan ke akibat terpuji di akhirat jeung henteu terpuji teh innahu sanyana kalakuan la yuflihu zalimun moal bahagia jelema nu zalim teh artina kalalapir moal bahagia berarti moal ka sorga jelema kafir moal ka sorga deuleukeun di akhirat kuari antepkeun keuna saengangna sadaekna sakahayangna jaga di akhirat ngajungkel kana neraka jahanam mual bahagia kan mantap urang mah alhamdulillahirabbil jauh jarakna jeung Kangjeng Nabi 14 abad beda nage tetapi nyai-nyayan di hati urang timimiti lahir lingkungan keluarga urang geus iman ka Allah jeung ka Rasulullah gede saeutik dibawa ka muludan dibawa ka rajaban terdidik budak di muludan oh pangeran urang teh Allah oh Rasul urang teh Muhammad can ngaji can naon budak ngadenge di muludan bae geus pohara jasa kan nu matak teruskeun sanajan Muhammadiyah ngabidah-bidah hehe Muhammadiyah ngabidah-bidah geus bade mamaneh bae atuh cekelan sia nu teu bidah sia aing mah endek bae naon sababna aing ngadidik ka anak henteu nyaho-nyaho atuh nyana di muludan minimal menang berkat atuh nyana gitu bae sih oleh hese-hese cak Muhammadiyah berkatna mah oh masalah sih dikirim ka dia Muhammadiyah ondo ieu mah tuh nya budak leutik kiringkeun ka muludan ngan ulah kena gandeng kena nyahoeun kan kieu budak leutik teh ngan nu pidatona nu bener ulah haju nyaritakeun Kangjeng Nabi nyaritakeun nyanyi nyaritakeun Kangjeng Nabi nyaritakeun rock and roll nyaritakeun nyanyi cak budak teh kos kararinya puyang aing mah neuleuh kiai nyana nu nyarita nyana anu nyanyi nyana nu bloon tak kiai budak leutik ge ngebloon-bloon sia teh si mana muludan aya kiai aya sa kiai na kiai bloon kiai bloon ku budak di bloon-bloon barang kadaengeun mah deui ku kiai nu sok caramah mah taji pudoli beusi di bloon-bloon deui ku budak aduh masya Allah ulah sampai ke di bloon-bloon ya karim mual bahagia jelema anu kafir urang mah alhamdulillahirabbil
gede setik terus nyana milu ngaji tuturutan sanajan tadi diantarkeun ku kolotna embungeun kolotna nganterkeun lantaran besi mere uang bensin uang minyak bu aing henteu ngaji mah dicarekan ku ngaji sia padahal diantarkeun henteu geus kajeun geus urang mah ikhlas bae geus sabodo teh terus gede setik nyaho kebelah dituna hayang sorangan mah kula mah deuk mondok bae nya ulah saya mondok mah kunaon kahir-kahir bah heses ya nu geus santri ku sekarang itu kunaon gitu mah lah sarusah emang emas sugih ulah mah mongkos kitu pan abah geus sakola abah sia sakola sugih teu ih ulah ngakurkeun ka abah atuh ka santri ge ulah ngakurkeun ka nu susah atuh abah keur sakola naon abah mah keur kuliah ku ade sugih teu ulah ngomong kos kitu kuliah mah kuliah bae tapi susah abah sia mah jadi kuari dagang naon teh abah dagang teu becus abah sia mah kuliah digawe ge atuh kos kitu malah mah hampir ditangkep abah sia mah tuh tapi ulah ngukur ka abah sia geus budak hayang masantren satu keuntungan Masya Allah cemerlang masa depan saha nu nyaho kolotna cilaka di akhirat ku sebab anak nama santren malaikat dia saya dia tuh nyaho cek malaikat buku ieu imah bakula imah kula dek ka mana keun diringkus ieu dek dikarenarakakeun lah ieu abah ieu emak kunaon ieu maka diringkus bah mak kredit cek malaikat ieu sisa kula anakna pan ieu bisa teger pan kula mah santri di pasantreun ku abah nu mata kula bisa maca Quran ngahatikeun Quran ieu tenang sabab ya ngabiayaan mah jeung abah sadengkeun cak Kangjeng Nabi jelema nu masantrenkeun anak kama yuqatilu payuk talu sahi di abah kula ieu kredit bae tetep teu bisa kas ka neraka teu bisa usul pangusulkeun ka Gusti Allah eta keterangan Kangjeng Nabi deuk kumaha tah Gusti Allah coba periksa teman-teman budak bener tante mas antren periksa ke malaikat bener aja coba eta dek pertanggung jawabkan kula dek kapanggih heula jeung Kangjeng Nabi Muhammad eta ucapan eta dek kumaha eta jelema nu ngabiayaan mondok pesantren sarua jeung perang terbunuh berarti eta syahid aya syahid diringkus kos ieu teu arti kula mah kajian kumaha ge dek benta pertanggung jawaban ka Kangjeng Nabi. Begitu datang kanya, mana emang abas ya? Iya, tadi, nges kasorgakeun. Masya Allah. Sambarangan. Coba nu sakola mah. Iya, saya abah, iya, emak, iya kudu diringkus. Atuh kredit, saya anak. Saya kirim santren teh henteu. Saya digawe di mana? PNS. Aju, pugu di kieu jeung atut kula sareng. Ya tanda tangan sarwala guys ngahiji ka ditu ngagolotrok di neraka jahanam itu watak pasantren mah ulah sambarangan jang sorangana salamet indung bapak salamet bahkan nu ngararaji ge eta saha tah eta tatangga jah Haji Udin ji ieu ka mana atuh ieu diringkus kieu ieu tetangga ke Gusti ieu ulah kudu dikanarakakeun ulah atuh pan nya loba jasa maksiat teh heula lantaran cak Kangjeng Nabi saha jelema anu deukeut ka kiai na ahli zikir kiai nu ikhlas 40 ibah ka kaler ka kidul ka wetan ka kulon eta teh kudu disapatan tetep kudu ka surga bae eta pertanggungan jawab bah Kangjeng Nabi ayo mantak deukeut kiai mah tilok sarala teh lemah ngandalkeun kiai bae masyaallah innahu la yuflihu zalimun sanyana kalakuan eta la yuflihu mal bahagia jelema nu zalim yane jelema kafir magas moal bisa disapaatan di akhiratna ai kitu mah jelema nu mukmin sanajan ke aya dosaan diperhitungkeun komo lamun meunang syafaatil uzma ti Kangjeng Nabi mah atuh aman geus ya Allah ya Rabbi aman jasa
kurang ngaharepkeun ge syafatul uzma urang mah ieu balik ka akhirat teh ngandelkeun salat ya salat urang mah ngaco ngandalkeun puasa atupan urang mah asar ponteng suri sakumaha dagang ieu deuk pake andelan di akhirat moal bisa moal ponteng suri masyaallah bahkan ti memeh puasa geus disiapkeun pada tah pohara jasa atupan ndek jadi andalan puasa kos itu moal bisa nah salat teu bisa pakai anda ikir carita andalan bae lanang puasa teu bisa urang mah zakat ge teu bisa jahayang kalem bae ta ieu iwati urang mah ngaharepkeun syafaatil uzma ti Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belah dieuna aya 70 jelema anu dibere SK ku Gusti Allah surga tanpa dihisab saurang-saurangna engke bakal nulungan saurangna 70 deui nu 70 na tidak 70 saurangna 70 kabelah dieuna para ulama-ulama dibere SK ku Kangjeng Nabi ulah wa ka surga heulanan teangan heula murid ta eta kas kitu dadang mah teh kiai mah pandeuri sabarwa ka surgana pandeuri muridna heula ti heula ngan datang ka pelataranana doang tetap nungguan pamimpinnya lagi sarua bae sebab teu nyaho jalan pan aya nu kieu jelema di dunia na teh ibadah mah ibadah salatna rajin puasana rajin zakatna rajin ngan malaweung teu konsentrasi nu mantak teu konsentrasi kurang wauh jeung Gusti Allah salat teh kurang konsentrasi jatuh wauh asa teu dileukeun ku Allah urang lamun asa dideulekeun ku Allah konsentrasi pasti sieun ka Gusti Allah lantaran teu kenal jeung Allah kurang konsentrasi tah ke di akhirat kapanggih jeung kiai ditulunganlah ku kiai asup ka pelataran sorga dariuk ribuan murid di dinya teh nyana nanya ieu ira dibukana nungguan kiai nungguan kiai cek jadet teh helanan darariuk bae heula di dieu aya nunggu 100 tahun nungguan kiai can beres kiai can neangan murid-muridna heula neangan murid-muridna heula anu 100 tahun barang ge 100 tahun datanglah kiai ka dieu dibuka pan pintu surga brus ka salurga kabeh eta mah jelema nu kurang konsentrasi teh pan nyana menundutan batu asup ka surga jana nundutan blon teh budak nungguan 100 tahun barang geus dibuka pabe arasup nyana pas nundutan jak kurang konsentrasi teh di dunia nage kurang konsen geus atuh nyana waktu batur arasup nyana pas nundutan hudang-hudang lawang sorga ditutupkeun deui kaget breng nyana hudang aya naon eta je cak malaikat geus arasup kabeh ieu ka mana babaturan geus arasup kabeh eta tadi nu jeger naon nutup deui teu bisa dibuka ai kula kumaha cak malaikat emang tadi teu milu kula nundutan tan batak nu sok ngajina nundutan ka bawah ka ditu wah terkenal jasa cak nu di tukang jahit mah teu nundutan ngan hees doang atuh komo hees nundutan bae teh asup komo hees kiai da di jero neangan kurang hiji ka mana ieu kurang hiji ieu pan geus dibuka sakitu tadi geus digiring-giring ku malaikat ieu kurang hiji nya ku kulintingan di luar aing ka mana jalan cenah jehes kiai di jero neangan kurang hiji mun cara ka Mekah mapan kamar-kamar geus dibere tah nu tiluan nu duaan nu genepan pan geus ieu ukuran kamar duaan ieu sorangan saurang deui sia ka mana tadi baja bareng jeung kula aya ku ari kumana haho tetep teangan ku kiai di jero di luarnya aku kulintingan aya aing ka mana jalan sakian teh malaikat ditanya malaikat tu buka deh bisa buka-buka ada cek dia kudu aya perintah mantap pula jadi penjaga teh ya besi aya anu keluar asup samarangan tetep mun teu diperintah teu bisa atuh kula lagi geus boga ieu SK asup surga da mah tinggal asup ka lawang teu bisa ieu nu mantak di dieu meureunana teu asup ge eta geus lain deui masalahna emang tadi Quran nundutan
Waduh Kiai geus seleh neangan di surga ieu surga itu bebeja kakara ka malaikat Ridwan malaikat ya. Kurang hiji peserta cak malaikat Ridwan dah je atuh emang aya ieu di luar keur ku kelintingan bae nyana ngan geus benta ka kula ge menta asup ngan kulantaran nyana kula cenah perintah atuh teu bisa je coba buka begitu buka aya keur nundutan deui bae ya Allah mataku guru lagi gitu hudang sia hudang kakarek kira benta aduh alhamdulillah jadi jelema nundutan mah ka surga ge ka bawah Masya Allah guys mulai ti minggu hareup ulah nundutan bila perlu kula pacar lalagan dongeng lain bebeneran eta ku situ aya dongeng dina kitab supi tahu seperti gitu mentak nundutan mah kurang konsentrasi etalah boro-boro di dunia nde kauntungan perekonomian nundutan mah cilaka kajen kumaha mal beres ku nundutan mah tuh ngaji ge bisa-bisa mubtada jadi nasab kita ditu lain ropa nasab nundutan eta teh apa anu kiai dongeng rukun wudu gedep pas pelebah ngusap sirah saeutik beratana nundutan geus bae dibawa ka imah tanya ku pamajikanana ngaji naon kiai rukun wudu geus sabaraha genep jakur hiji-hijina hiji eta dua itu kagenep ye kalimat cak jana teh eta ngumbah sirah nu leutik naon ngumbah sirah nu leutik ngumbah sirah sak pamajikanna di dinya boga sirah nu leutik kayak kami ya tuh aing mah ti ditu lokos kitu juga kan tah teu mungkin teu mungkin atuh geus kos kitu manya rukun wudu jangan lalaki doang kan bener awewe ge aya rukun wuduan lamun ngumbah sirah nu leutik di dinya nu boga kami oke nyajak kena teh emang ngajina di mana anda pun tanggal lamun jakena aing coba ngaji deh ka ditu tah eta gara-gara kos kitu pan rukun wudu jadi salah iyalah nundutan mah kos kitu nah innahu la yuflihu mudah-mudahan orang kabehan diberi kuat iman orang diberi tegar Islam orang diberi sampurna sehingga orang ngalaksanakan ibadah dengan mantap ka Gusti Allah akhir hayat orang husnul khotimah di akhirat orang aya dina ridho Allah menang syafaatul uzmati kangjeng Nabi orang babarengan orang kabehan bapak orang bapak kolot orang uyut orang anak orang incu orang keluarga orang pemajikan orang kuabe tetangga orang arasup ka sorga melalui syafaat kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam wa sallim ala